putra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng mukatuna cerios nyambung judulna nyaeta Cipanon Indung. Ayeuna nincak bagian ka-60 hiji. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng, sakumaha nu kauninga dongeng teh nuju ngabahas, jeung ngabahas. Nuju naon teh ngagamarkeun perkawis kulawarga Den Sugana, Juragan Sugana teh. Anu mana anjeuna parantos bumen-bumen di kota Jakarta, samalih parantos ngadegkeun hiji pete nu katelah sinar parahyangan. Namung sakumaha nu kauninga para wargi, dina ngoning anjeuna ngadegkeun usaha teh si horeng geuning geus aya bae para mitra musuh mah. Dan namina ge atuh jami para wargi, kedah sok aya wae musuh mah cenah. Sok sanaos nu dipilarian teh cenah sosobatan, namung aya nu teu resep cenah cerita mah cenah lomba sobatna cenah teu resep cenah kitu para wargi. Sabal cenah si eta jadi lomba sobatna kitu. Si Ebal sabal lah Juragan Sugana jadi maju tapi teh sinar parahyanganna. Sabal cenah Juragan Sugana cenah loba cenah teu meunang we tender kitu. Tah ieu ngakibatkeun anjeunna boga musuh. Janten-janten musuhna teh teu aya sanes nyaeta padaeng teh para mitra nu parantos ngagunakeun tanaga yanto pikeun ngurihit neangan akal sangkan bisa ngadeukeutan kula warga Sugana. Maksud jeung tujuan rek ngagorogotan nyaeta ngorowot ti jero sangkan perusahaan Juragan Sugana bangkrut. Itu maksud jeung tujuanna para wargi. Nah hati nekanan atau napi hente tujuan padaeng mangga pikeun ngajawab di pertarosan urang sami-sami bae. Bandungan hanca dongeng nu judulna Cipanon Indung karya Ki Beksa dina bagian ka-60 hiji. Harita keur ngobrol jeung Mimin, malah harita Sugana tuluy nyarita deui. Oh, mikiran eta, syukur atuh arinya mah. Tapi keun bae teu kudu milu mikiran ka Akang, sabab digawe jeung usaha mah kawajiban nu jadi salaki. Ari kawajiban Mimin mah nungguan imah jeung ngaulaan salaki, dibarengan ku rasa tanggung jawab jeung kasabaran. Mun engke aya hasil tangtu Mimin sorangan nu meunahna. Sabab sakabeh usaha Akang teh
keur ngabela anu jadi pamajikan. Cek Sugana ngabeberaha teh mimin. Sangkan tungluwut bae pedah ditinggalkeun di imah sorangan. Nyanuhun atuh Kang, abdi ge bingung ari nguping kitu mah. Nanging kumaha kinten-kintenna panawaran nu kamari teh naha baris hasil? Insyaallah baris hasil. Margi Akang mah teu nyanak bati nu kaleuwihi. Nu penting mah usaha lancar sarta langganan loba. Oge kapercayaan ti pihak-pihak luar kudu kuat. Akang yakin tender bakal beunang ku Akang da geus boga ancer-ancer nu matak nyugemakeun. Nyanuhun atuh mugi-mugi sing hasilnya Kang. Upami parantos kenging untung naha bade cios ngagaleuh mobil teh Kang. Mimin ngingetan salakina nu geus janji rek mangulikeun mobil. Akang moal jalir tang tu cios palay mobil naon. Ya kumaha engke we upami tos aya artosna. Cek Mimin bari seuri hatena sugema gede harepan kana boga mobil sorangan. Da kitu ai namanya lah ulah loba pikiran ulain-lain. Sebab gahayang Mimin moal burung kacumponan kabeh. Ayeuna sadiakeun sangu yeuh Akang geus lapar hayang dahar. Sugana bari tuluy nangtung sup ka kamar rek disalin baju. Ari Mimin gancang nyadiakeun sangu keur salakina. Tekung silila duanana geus pating celebek dahar bangun ponyonaker. Sedengkeun Mimin sajeroning dahar teh teu weleh inget bae ka Yanto sarta inget kana janjina. Mun kongang mah sarta teu sieun ku salaki hayang ulin ka imahna ngarah babari mun aya naon-naon tapi ngan ukura dina lamunan. Tisaprak aya kajadian kitu Sugana jeung Mimin tara parea-rea carita deui. Hirup rukun sauyunan teu aya nu mataku ciwa, rumah tangga tetep lumangsung kalayan lancar. Teu jiga-jiga aya panyakit nu mimiti ngorowotan di jero. Sabab Mimin bisa pisan akon-akona bisa nyumputkeun semu satengah nipu kasalaki. Lantaran beungeut nyanghareup ari ati mungkir, panon dihareup leumpang kagigir. Raga badag jiga nu nya milik Sugana tapi hatena geus lain Sugana sabab ngait bae ka Yanto. Heuleut tilu bulan Sugana narima surat ti pihak nu boga proyek yen tender geus dibuka. Sarta nu meunangna pemborong ti kota Jakarta nu kasebut CV Trimarga nu dipimpin ku Padaeng. Puguh Sugana meninggal huleng lantaran taksiranana nyalahan, rencana jeung cita-citana teu hasil. Sakali ieu mah Sugana eleh bari jeung teu mata ka harti. Harita teh beurang keneh kira-kira wanci pukul 2 beurang. Sugana aya keneh di kantorna nyang hareup meja bari leuleus, taya sumanget lantaran penawaran hargana teu ditarima. Heran. Da kumaha pipikiran ari batur iteh. Perusahaan naon wani ngahanapan kana penawaran aingnya. Sabab jeung taksiran aing mah moal aya nu daek ngagarap eta proyek ku biaya nu murah sabab perusahaan anu aya di kota umumna geus maraju. Tapi nah aya keneh penawaran sahanapeun aing. Kumaha itenya? Sugana gogodeg sirahna karasa lieur jeung lalanyung. Panon mureleng kana surat balesan dibaca sababaraha kali bisi salah maca. Tapi tetep we kitu manehna teh eleh. Kudu ditalungtik nu jadi sababna ieu menaon sababna make eleh. Teu kaharti ku aing mah. Cek Sugana bari tuluy beberes nu satuluyna kaluar ti kamar kerja. Memeh babak balik bebeja heula ka sekretarisna yen poe eta manehna moal lembur rek balik beurang-beurang. Tekung silila Sugana geus nyemprung dina sedan ngajugjug ka imahna. Pipikiran teu tentrem hate teu tenang loba kapaur jeung kahariwang. Sok sieun aya nu jail ka manehanana tapi Sugana pengusaha kawah-kawakan nu geus loba pangalaman najan gagal oge teu beak harepan. Tapi sabalikna kalah kana mahan sumanget hayang meunangkeun tender anu sejena. Barang serong ka imahna kasampak teh Mimin keur diuk bari maca majalah ditepas. Sup Sugana asup geuk diuk bari nuna tas dina meja. Paroman alum sorot panon surem leumpang ge bangun lungse. Atu Mimin heraneun sabab tara-tara tisasari bet nempo salakina jiga nu gering ngalang layung. Kunaon Kang? Katinggalna sapertos nu teu daman. Naon karaos Kang? Ceuk Mimin bari mencrong kana beungeut salakina. Hatena ngarasa heran.
Kekilanan min pang nyokot kencein teh anggur malah. Sugana ngadayagdag kana korsi. Kusiwal ngabijilkeun rokok karesepna. Palenyun udud bari mikiran usahana nu gagal. Keur kitu torojol mimin datang bari mawa cai enteh dina gelas gede sor dibikeun ka salakina. Min, akang tegering. Teguna naon ngan akang teh ngarasa kuciwa hate teh. Ari sabab sakali ieu mah tender teh teu beunang. Teu beunang ku akang berarti tender beunang ku batur. Cek Sugana ngamimitian nyarita regot nginum tuluy narik napas jero kawas nu eungah. Gagak. Mana ketiasa kitu, Kang? Mimin haneuleut. Akang sorangan geu teu ngarti ting naon nu jadi sababna ite. Akang geus ngarasa yakin dari nama tangtu bakal hasil. Sabab batur mah moal aya nu wani ngajukeun penawaran sakitu. Da geus kuat modalna. Tapi usaha akang gagal, tender beunang ku batur. Sugana ngusap beungeut, hatena panas tapi teu bisa naon-naon da teu puguh amakanana. Upami kitu mah kenging artos ageung teh moal cios atuh nyakangnya. Moal sabab proyekna ge kalah ka ku batur atuh. Tapi geun bae ulah leutik hate. Masih aya keneh kasempetan sejen pikeun meunangkeun proyek anyar. Atuh sajabat ti kitu mun proyek nu digarap ayeuna geus beres tangtu pembayaran nu sakurangna bakal katarima. Sugana ngabeberah hate Mimin sedengkeun hate sorangan tagibur teu puguh. Mimin teu nemalan manehna ngarasa handeueuh lantaran kanyataan teu luyu jeung nu diharepkeun. Tungtungna ngahuleng teu daek nyarita deui. Sugana ge teu loba omong tuluy asup ka kamarna goledag ngagoler dina kasur bari ngalamun. Meunang saminggu mah Sugana teh leungit sumanget pikeun usaha. Sabab kalah kamikiran kagagalan nu kaalaman, teu mikiran jalan sejenna pikeun neangan gantina. Tapi najan jeung bari kitu oge ari ka kantor mah init unggal poe oge sarta tetep balikna sok beuting. Ari sabab Sugana geus nyaho kana adat pamajikanana anungan ngagokan bae sarta kalah namahan pikiranin lantaran nu dicaritakeun teh iwa ti pamentana nu taya reureuhna ampir unggal ngobrol nyaritakeun kahayang mobil hayang parabot nu aralus hayang perhiasan jeung sajabana nu matak jeung tibatan pusing kun loba pamenta leuwih hade cicing di kantor. Kaayaan Sugana namahan pusing kana hate mimi. Manehna beuki teu satia ka salaki sama munggal waktu teh gawena ngarep-ngarep Yanto. Nu geus janji pasini pasang subaya rek ngajak unyu. Dina hiji poe telepon di imah nangirining gancang ku Mimin diangkat sarta pokna. Halo? Iya betul? Mau bicara sama siapa ya? Oh, ya saya sendiri. Oh Yanto. Kumaha hartosna Yan? Kunaon nih teraya weka bumi, kadia atuh Mimin tos lami ngantosan. Mimin nyarita bari suraseuri. Paromanu tadi alung ngadadak marah mae lantaran nalepun teh Yanto. Nu dipikiran beurang peuting harita Yanto bebeja ka Mimin. Yen manehna tas meunang rejeki rada gede. Hadiah tilunungan Yanto ngajak jalan-jalan ka Mimin mun teu aya halangan mah isukan isuk-isuk rek dipapagkeun. Puguh we Mimin teh atohkeun. Mangga Yan nya. Mimin mangantosan di dieu. Kade ulah jalir janji. Nya. Kah? Mohon naon-naon beres pokona mah. Mohon. Beres lah. Oh nuju teu aya. Cek Mimin bari lungak linget dina ciptaanana. Manehna teh keur ngobrol pahareup-hareup jeung Yanto. Muka picang camburang peuting. Akhirna telepon ditutup, Mimin teu sirikna surak lantaran bakal laksana jalan-jalan jeung Yanto dina poe isukan. Nah, saheula pamitna.
Kocapkeun isukna para mitra basa sugana init ka kantor teh. Mimin gesat-gesut dangdan sanggeus rengse dangdan tuluy ngoncian janela jeung panto. Tuluy init ningalkeun imahna rek megat janto di hareup. Kakarage tepi ka sisi jalan reg aya motor eureun gigireunana. Mimin bungah sabab Yanto geus datang dina waktuna. Kumaha min, aman? Yanto seuri nemongkeun huntu nu beres jeung bodas. Atumun seuri teh ngabarasat lir mutiara katempona ku Mimin matak nyeredet kana hate. Jajantungna ajol-ajolan kawas nu mota. Aman lah teh naon-naon. Kumaha Yanto? Teras ka mana ya? Cek Mimin bari tuluy ngadeukeutan gap nyekeleungin Yanto semu ogo. Pami aman yuk urang mios. Ulah lami teuing di dieu bili aya nu ngintip. Yanto luak liuk tapi teu aya nu watak curiga. Mimin teu loba omong gek diuk dina sadal tukangeun Yanto kalayan teu asa-asa muntang kana cangkeng. Di barung ku hate ratug. Kitu deui Yanto ngadadak jadi tagiwur hatona hatena jajantung jiga nu tutungulan. Rada gugup rek ngajalankeun motor teh bisi labuh lantaran awakna jadi pating sariak kawas nu panas tiris. Tapi telila kituna teh Yanto bisa ngawasa kana dirina. Kerung geleser motor maju lalaunan. Beuki lila beuki tarik, Mimin muntang pageuh naker. Poe eta poe mungaran, pikeun Mimin. Dina ngamah kahirupan Jakarta, ku Yanto dibawang hider ka tempat-tempat nurame jeu tempat hiburan. Yanto teu bosen-bosen rangkeun kaayaan di kota, sangkan Mimin jadi tamah kanyahona. Sarta ulah kurung batok teuing. Lamun capek ider-ideran Mimin ngajak kereureuh di nu iuh atawa reureuh di warung numerna. Ngobrol bari jajan paduduaan mimiti, Mimin meni asap parawan deui. Lantaran bisa babarengan jeung nu kasep ngalempereng koneng gandang ngider ngurilingan kota Jakarta. Kira-kira jam 2 beurat. Mimin ngajak balik lantaran inget kasalakina bisi kaburu datang. Yanto henteu baha manehna can boga kahayang sabab keur ngalilineuk heula. Sangkan Mimin leuwih katarik ku manehanana. Memang teu nyalahan. Kahadean Yanto dianggapna mah hiji kauntungan nu pohara gedena ku Mimin sabab bageur jeung bela ka manehanana. Barang datang ka imah Mimin buru-buru masak keur nyadiakeun salakina. Sanggeus beres masak kakarangareureuhkeun kacape di tepas. Ngalamun nginget-nginget nu tadi ka alaman jeung Yanto, asa can wareg ulin teh resep keneh jeung alam asa bebas pisan. Sedengkeun ayeuna aya di imah meni nguluwut deui hirup teh asa dikerem. Tetela Jakarta teh lega nya pikaresepeun, pikabetaheun. Paingan cek Yanto ulah kurung batok teuing hirup teh. Matak eueuh pangalaman. Nya karasa ku aing mun teu kieu mah moal nyaho Jakarta nu asa nyana. Paling geus jadi tukang nungguan imah saumur-umur. Pek wae si Jongjon ngadamel Kang Sugana lah. Keun bae da kuring mah aya batur anu batur ulin anu bela. Mun daek nganteur-nganteur ka kuring, cek Mimin ngomong sorangan. Hianat jeung maling-maling ti salaki beuki wani sabab geus ngarasa resep ulin jeung Yanto Muroyal. Beak poe jebul minggu tutup minggu datang bulan parat bulan ganti tahun. Sugana terus usaha hayang ngaronyatkeun penghasilan hayang ngamajukeun usaha. Sedengkeun Mimin jeung Yanto terus-terusan maling-maling ti Sugana ulin geus teu asa-asa kamana mendi teh geus teu risi sabab Mimin geus kapangaruhan ku Yanto sagemlengna. Ari usaha Sugana beunang disebutkeun teu wala kaya tuh. Sabab unggal milu tener sok eleh wae. Paling ngesok menang borongan anu pangajina leutik atawa ngaborong deui ti pemborong nu tangtu hasilna teu sabaraha. Pangna tara menang bae nu jadi sababna mah taya deui lian ti kalakuan Mimin anu geus ngahiji jeung Yanto. Mimin geus teu mikirkeun kaayaan salaki, manehna leuwih mentingkeun pamenta Yanto. Naon bae para mitra? Dicumponan malah mah aya nu matak sareukseuh kabina-bina nu matak maruringkak bulu punuk. Mimin geus teu kagok deui hirup babarengan jeung Yanto, lir upama salaki jeung pamajikan. Ngan dina ngajalankeun laku serongna maling-maling ti Sugana nu memang Sugana atah riksa, teu merhatikeun ka Mimin. Sanggeus aya 4 taun kikituan Sugana ngarasa soak. Lantaran usaha teu daek maju, malah beuki lila kalah ka beuki ripu.
Moda turui tuluyan kaluar ari hasilna eueuh. Di kantor iweuh di imah pusing sabab mimin sok nagih bae ka salakina hayang dipangmeulikeun mobil. Hayang digantian perhiasanana. Sedengkeun sugana usahana kalah ka mujejes, pagawe geus mimiti ngurangan teu kabayar gajihna. Dina hiji mangsa mimin pahareup-hareup jeung sugana ditepaskeun nyawalakeun ngeunahna nasib nu kaalaman. Ngeunaan nasib nu kaalaman. Para mitra mimin gawena sesentak bari baeud lantaran pamentana teu kacumponan ku salakina. Padahal mah manehna sorangan loba duit sabab mineng dibere hadiah ku Yanto tina hasil mikeunan data penting ti perusahaan sugana. Min, akang minta kasadaran ti mimin sakali deui. Tingali ka ayah akang ayeuna, usaha keureung mojot kieu, awak jiga-jiga rek kering. Sebab tanaga jadi ngurangan, mineng liur jeung nyeri beuteung. Cik atuh kahayang deh. Cik, kahayang mimin teh eureunan heula, ulah sagala dibeuli teuing. Kira aku sakieu can cukup. Apa najan can meuli mobil oge? Mobil mah aya keneh nu akang. Bisi hayang make mah kope pake siliselang jeung akang da moal dicare. Atuh perkara perhiasan wayahna moal digantian sakumaha ceuk jang di akang bareto. Da perhiasan sejen geus mulian. Hampir unggal menang duit, tak itu min. Sekali deh si ngarti, karena kaayan akang mubatan sakil, kerdina kaayan repu. Cek sugana mepelingan kami min, anu beki lilateh beki nyaluntang, tubuga rasa hormat kasalaki, malah sok nyokelan kasalahan unges-unges. Abdi gak ngarti karena kaayan akang, tapi akang kudu ngarti karena kaayan abdi. Pindah ke rumah tangga reki wae, coba ku akang pikir. Bareto geus janji ka emak jeung bapa, yeun rek mere imah, imah gedong tapi buktina nepi ka ayeuna teu dijalankeun. Rek meuli mobil keur abdi teu tulus. Perhiasan nu dipake modal ku akang teu kagantian. Padahal mah waktu geus aya 4 taun. Usaha beurang peuting piraku teu aya hasilna. Da teu cukup ku dahar jeung make wae atuh. Sabab hayang aya leuwihna ti kitu. Tapi buktina mana? Mimin namprakeun dua dampaleungeun. Bari rarat-reret ka kenca jeung ka katuhu. Sugana menika kerot hatena ambek tapi ditahan. Min, arisanya nama akang teh era, mun kudu nguruskeun kieu jeung pamajikan. Tapi kulantaran mimin kekeuh peuteukeuh mikiran hal eta, kapaksa akang rek oge pipiluun. Saenya nama kieu akang teh hayang nyenangkeun ka mimin jeung ka indung bapa mimin. Malah hayang salaki teh leuwih ti kitu ka hayang salaki. Hayang nyugemakeun sagemlengna. Tapi mun kaayaan batan sakieu naon kudu dibikeun atuh. Ya tapi akang mah pangaji sakongkorongan ge nepi ka teu bukti. Nah teu inget kana janji akang bareto. Yan perhiasan abdi teh rek digantian tilu kali lipat. Buktina mana? Mimin keukeuh nagih janji. Nu saenyana mah henteu perlu-perlu teuing sabab sugana geus mangmeulikeun harta bana sejen nu pangajina leuwih ti kitu. Ari nu dibeuli bulan tukangna teu cukup. Eta mah beda deui, da mimin mah. Nu meuli eta mah sanes akang. Dina ti saha panti akang? Sugana muncereng. Sawareh ti akang, sawareh ti cengcelengan abdi dibuka. Mun teu rajin nyengceleng mah lapur moal boga. Cek mimin ngaleuleungit usaha salaki. Bari nyimutan kalakuan sorangan nu jahat. Sabab saenyana mah duit teh pamere Yanto jeung ti Padaeng. Thank you.
pamitra kaum dangu, suganda ngahuleng, manehna jengkel sabab pamajikanana alahbatan budak. Unggal ngobrol ukur nyaritakeun cek-cek bocek nutaya hartina. Padahal mah suganda teh kudu kumaha dari pangabutuh sapopoe mah kacumponan. Teu aya nu kakurangan. Ngan teu bisa soteh ningkatkeun panghasilan nu leuwih luhur sabab usahana teu daek maju. Ini mah kieu tukang, mun akang teu acan kagungan artos. Kagungan galeh mobil sareng perhiasan abdi bade nyeridit. Tiasa tanapi henteu. Di dinan tanapi moal. Kebegdeh suganda ngarenyag bakat kuruas. Ari lantaran kakara harita ngadenge pamajikanana boga niat kitu. Samemeh nama unggal waktu ku suganda dibere pepelin. Yen ulah ngabiasakeun nyeridit barang nu teu kapaksa bisi teu kabayar. Nu akhirna jadi mamalat. Min, dah kamana wae nyerita teh? Nyeridit mobil teh lain pagawean enteng-enteng. Lain duit seetik-seetik, kerti mana mayarna? Apa usaha akang teh keur sakieu weuritna? Pagawai geseset ka gaji, pan. Suganda teu ngidina. Sabios eta mah tanggung jawab abdi mayarna. Keun abdi rek misahkeun tina artos balanya sapopoe keur mayaran kredit. Moal berat da geus aya nu nawaran, kari aya idin mah ti akang. Nya kasaha ngiriditna? Kumaha carana? Aya we nu nawaran, syaratna babari. Ukur mere kartu penduduk. Cek mimin ngababarikeun. Suganda colohok teu percayaeun piraku ngiridit mobil ukur di borohan ku KTP. Akang mah teu ngidinan sarta moal milu tanggung jawab sabab teu sanggup pikeun mayaran kreditna. Upami abdi keukeuh kumaha? Sawios abdi nu mayar mah Kang. Ari keukeuh mah pe kuaengan kudu tanggung jawab sorangan. Mangga abdi mah tanggal waler Kang. Cek mimin tegas. Hatena ngarasa bungah sabab geus aya idin ti salakina. Suganda ngahuleng manehna bener-bener keuheul ka pamajikan. Tapi teu bisa naon-naon iwati gogodeng. Mimin beuki wani beuki dieu teh. Kawas nu ngahaja neangan gara-gara ngarah pasea lila-lila pok deui Suganda nyarita. Leuleuy jeung Daria nyaritakeun samasalah sejen. Min, akang teh keur susah jeung bingung. Akang menta sangkan mimin mantuan kana kasusah akang. Kumaha carana ieu? Naon teh ai Kang Suganda? Akang geus beberapa kali milu marebutkeun tender, tapi ukur meunang proyek leutik nu taya hartina. Tapi galede mah beunangna teh ku batur bae. Akang curiga sok sieun dokumen akang bocor. Tah kulantaran kitu akang rek nanya ka mimin. Ari mimin sok nempuan surat-surat penawaran harga atawa tara. Jeung de sok aya nu nganyang ka dieu atawa tara. Kebeg mimin ngarenyak. Riwas ngadenge kitu sabi teu ngarti kana tujuan Suganda jeung teu ngarti gunana penawaran harga. Nu dipikasieun ku mimin bisi kalakuanana kanyahoan sabab mineng maling-maling ti salaki mukaan dokumen-dokumen nu aya dina tas. Naon dimaksud ku akang teh abdi mah teu ngartos? Sarta teu rumaos sok alak ilih kana dokumen akang. Oge tara aya nu nganyang ka dieu ka jabi mun tamu ti kantor akang. Ajeun ari teu rumaos sama da akang ilih nudu. Ieu mah nanyakeun mun kitu carana akang rek nalungtik pagawe hiji-hiji. Poe isuk mimiti bisi aya pagawe. Pokona mah poe isuk mimiti na bisi aya pagawe nu kumawani ngabocorkeun rusia perusahaan kanulian. Doakeun akang sanggan hasil ngabongkar kalakuan jahatna. Pikeun nyalametkeun perusahaan urang. Didoakeun pisan Kang, mugi-mugi sing hasil kalian lancar. Jawab mimin dibarengan ku hate nu was-was. Bisi lalampahan manehanana katohian. Nah syukur hari kitu mah ngan akang minta perhatian ti mimin sakali deui. Kade ulah mawa karep sorangan. Bantuan akang nukeur bingung sabab mun urang kudu kieu terus-terusan tangtu ancur usaha teh. Cek Suganda bari tuluy nangtung, lintang lantung bari ngagandong leungeun, mimin nempokeun bari hatena deg-degan. Ingat kana lalampahan manehna nu lain sakali dua kali mikeun catetan-catetan kayanto, sarta manehna meunang imbalan mangrupa duit nu lain saeutik-saeutik. Tapi sakitu geus mineng teh, duitna teu mangfaat teu aya nu nyangsangna kabebeak teu puguh, sabab rek dibeulikeun kana barang hariwang bisi katanyaan ku salakina. Duit anu sakitu lobana teh palid leungit para mitra lir ibarat cai dina daun talus teu aya tapak-tapakna acan. Akhirna mimin jeung Suganda jadi pahulang-pulang.
Gaya nu nyarita kalah pagugung ngagugulung kasusah jeung kabingung. Tapi mimin lila-lila mah inget deui kana maksudna nu rek ngiridit mobil teh. Jungnang tumpok nyarita ka Sugana. Kang Sugana, listrik teh can kabayar. Ayeuna abdi namut mobil bade mayar listrik bari sakantenan balanya. Wae tapi ulah leuwih ti saat jam 1 ye. Sabawa kare ka kantor. Takon si kontakna dina meja. Sugana nunjuk kana meja gancang ku mimin dicokot di sekitu leos ini. Gerung-gerung sedan dihirupan geleser maju ningalkeun pakarangan. Mimin init bari jeung hatena bungah manehna ngabohong ka salakina. Sabab lain rek mayar listrik tapi rek nepuan yanto ka imahna. Beres mun kieu mah aing bakal laksana boga mobil. Sabab ku Kang Sugana geus diidinan pikeun ngiridit, tantu lancar. Sabab duitna mah geus aya ti Yanto pikeun meuli mobil, nu saterusna mah aing mayaran ka Yanto unggal bulan. Muga-muga wae sing hasil kalayan hade. Cek mimin manehna geus ujug yen tujuanana bakal hasil. Teu karasa manehna geus tepi ka hareupeun imah Yanto. Reg sedan eureun jerut mimin turun muru panto. Memeh uluk salam panto geus aya nu muka horeng Yanto memang geus lila ngadagoan. Haturan mimin mangga lagi. Yanto banyol bari seuri, plak peupeuteuh yang ditepak ku mimin, tuluy diciwit bari dipurilitkeun. Atuh Yanto meni muringis bari awakna nguriling. Aduh, ieu ulah kieu nyeri. Ih, kumaha? Cek Yanto geuk diuk dina korsi, mimin ge diuk padeukeun. Yan, ka mana biina? Mimin nanya bari mencrong. Aya naon ka biina? Tara-tara ti sasari naroskeun babu. Cek Yanto bari mitenan. Pangawakan mimin anu beda katempona jika tambah gini. Ya mana nanyakeun we kumaha jawabna? Ulah dijawab ku pertanyaan. Nah, kitu. Cek Yanto bari nyerenge. Celetot diciwit ku mimin. Loh, nu galak pisannya nuju bendunya. Mana biina? Mimin nanya sakali deui katempo rada bae. Ka pasar biasa we balanya. Jawab Yanto daria ayeuna mah. Syukur atuh itu ayamnya kuring aya pacaritaeun. Cek mimin tuluy luak lieu kawas aya nu diteangan. Hatena rada hariwang bisi aya nu ngalingakeun kamanehanna. Padahal imah Yanto mah teu aya sasaha. Iwati Yanto jeung babuna diina tea. Aya naon nu saleresna tungin kawas nu dinesna keur? Cieu Yan, kuring teu apaan geus bebeja ka Yanto nya yan butuh mobil. Kumaha bisa nulungna ka kuring? Kumaha bae jalanna malah? Cek mimin terang-terangan keukeuh hayang boga mobil sorangan. Tiasa. Pokona mah beres lah. Tapi kudu aya syarat yeuh. Sabab nu rek nulungan teh padaeng sarta anjeunna geus sanggupeun. Da kamari geus dicaritakeun ku kuring ka padaeng. Cek Yanto mata gede harepan. Naon syaratna? Yanto cincin caritakeun ka kuring ayeuna. Padaeng rek nginjeum duit ka mimin, nginjeumkeun duit ka mimin. Keur meuli mobil saterusna mimin kudu ingit ka padaeng salila 2 taun. Kudu ngiridit ka padaeng salila 2 taun dibayar unggal bulan. Mun teu kitu mimin kudu mere bukti penawaran jiga nu geus-geus. Engke dibayar 400 ribu sakali bikin data. Mun teu aya data eta kapaksa kudu dibayar ku duit unggal bulan. Atuh sajabeh ti kitu mimin kudu nyadiakeun borong atau jaminan. Mun tanah jeung imah kitunya kudu maserahkeun surat-suratna mun perhiasan atau barang-barang sejenna. Kudu dibikin ka padaeng tak itu syaratna teh. Cek Yanto nerangkeun syarat-syaratna ka mimin. Mimin marah mai bungah. Beres Yannya, kuring mah sanggup nyumponan syaratna. Keun isukan oge bisa katarima surat tanah jeung imahnya. Da dicekel ku kuring atau perkara neangan data penawaran teh sanggup lah. Da babari eta mah tapi iraha kuring bisa meunang mobil. Mimin geus teu sabar. Ya tuh yang hari menang nama ada can bisa nangtukun mun hayang jelas mah urang nepungan pada yang we ayeuna. Yuh, tapi ulah lilanya sabab jam 1 oge. Kuring kudu geus balik ka imah. Ieu mobil rek dipake ku Kang Sugana. Mimin nunjuk kana mobil. Nu di luar Yanto ngareret bari seuri ngarti kana omongan mimin. Beres lah. Moal lila ka pada yang mah setengah jam ge cukup. Tapi daguan sakedengnya rek mani heula iteh. Cek Yanto bari tuluy nangtung sarta asup ka kamar. Mimin geus teu asa-asa nuturkeun ka kamar goledag kana kasur panon melong ka Yanto nu geus muka bajuna. Daguan ideu lain mina. Moal teh mani heula. Cenah nya kurik ngaya picaritaeun. Mimin ngahalangan. Yan leuwih pan geus tadi. Yanto olohok teu ngarti. Kieu nya Yan nya
Kuring teh sanyana mah geus teh suka ngahiji jeung Kang Sugana. Lantaran rumah tangga geus taun-taun teu aya pisan ka sugemaan. Coba ku Yanto pikir hampir 7 tahun laki rabi teu boga anak hiji-hiji acan. Atuh sajabatik kitu Kang Sugana leuwih mentingkeun perusahaan batan pamajikan. Kuring teh asa dijieun babu tukang ngurus imah sabab boga pamentas saeutik ge teu dicumponan geuning. Ngadenge omongan Mimin kitu Yanto olohok teu ngartieun tapi oge teu tatanya ngajanteng we bari melong ka Mimin. Tah kulantaran kitu kuring rek nanya ka Yanto kumaha janji anu bareto ngamoal diwujudkeun dina jadi kanyataan. Mimin bari cengkat lalaunan. Panon tetep melong ka Yanto nu harita jiga nu kaget teu sangka Mimin bakal nyarita kitu. Ke kumaha maksud Mimin teh nusanyana? Datu ngarti kuring mah. Pira ku Yanto poho deui, apan bareto basa kuring mimiti pasrah ka Yanto. Harita Yanto janji, dina satiha nepi ka iraha bae oge. Lamun kuring nepi ka pisah jeung Kang Sugana, Yanto tanggung jawab. Mimin ngingetkeun Yanto ngeunaan janjina baheula. Denge caritaan Mimin kitu, Yanto ngahuleng. Mimin tuluy nanya deui. Kunaon ngahuleng wae, Yan? Na teu inget? Inget eta oge memang bener kuring geus janji kitu ka Mimin, tapi maksud Mimin ayeuna rek kumaha? Naon sababna nyarita kitu? Cek Yanto api-api can ngarti keneh. Padahal geus bisa neguh kana niatna Mimin. Kuring teh geus bosen babarengan jeung Kang Sugana, hayang ngabah kahirupan anyar. Kuring hayangan hiji jeung Yanto sakumaha nu geus dijanjikeun bareto. Tah kitu singet nama. Oh, kitu. Gampang atuh teu kudu bisa tanyakeun da moal ka mana losna. Kari Mimin we kudu bebas heula. Saeuwa ayeuna mah da moal bisa da Mimin masih keneh jadi garwana juragan direktur atuh. Bari kumaha, Cing? Cek Yanto satengah ngahina ka Sugana oge ngabanyolan ka Mimin. Jadi mun kuring geus rana, Yanto rek tanggung jawab. Nya, pan bareto ge kitu janjina. Nya bener kuring ingatnya, tapi rek iraha atuh ngawujudna? Ya gumantung ka Mimin, rek iraha pegat jeung Sugana. Yanto kalah malikna nya, panon teu weleh neuteup ka Mimin. Jempe Mimin ngahuleng neangan pijawabeun. Tapi matak bingung sabab rada hese ari ditanya kitu mah. Akhirna pok nyarita deui. Kieunnya Yanto nya? Kuring ayeuna rek ngahontal heula sakabeh cita-cita hayang boga mobil jeung perhiasan marahal. Mun eta geus laksana kuring rek menta diserahkeun ka Kang Sugana. Carana mah kumaha we? Tah ayeuna yeuh urang kapadaeng urang ngarengsekeun masalah ieu. Satuju bener lah kudu kitu. Yeuh urang kapadaeng geus bae lah teu kudu mani heula da bisi dilating ongkoh. Yanto di baju deui tuluy nyisiran rusuhan. Malah Mimin beberes ngaca heula bari dangdak dengdek bisi dangdanan kurang rapi. Keuleut sawatara waktu Yanto jeung Mimin geus ngadius dina sedan, ngajug-jug ka imah padaeng. Tekung silila geus tepi jerut dua nana tarurun langsung asup ka tepas. Nulawangna keur muka, geuk Yanto diuk kitu deui Mimin. Geus teu asa-asa nyemah ka imah padaeng da Mimin oge geus mineng ka dinya.
Tekung silila torojol pada yang nyamperkeun gek diuk tului mundang naroko sabungkus jeng kayu apina. Panon melong kamimin tului yanto kawas ngayang sidik kana rupana. Aya naon yete wayak yegis dingkuruta ka imah. Aya bejan wanyar, kumaha gayan sugana. Pada yang ngahujanan ku pertanyaan. Tapi ku yanto teburu-buru dijawab. Sabab bingung mana heulan kudu dijawab, Yanto ngareret kami minu direret Surti pok nyarita. Hatur punten we mugi bapa teu jantan bendu. Rehna abdi teh tos kumawantun ngaganggu ka bapa. Abdi teh aya kaperyogian nu kalintang pentingna, rupina mah abdi teh ngabaladah nu parantos ku Yanto kamari dicarioskeun. Urusan naon teh Yanto? Padahal ngeuteup ka Yanto. Kieu pak, mimin teh palae kagungan mobil sedan nenging artosna teu gaduh da carogena jalir wae tina janji. Tak kumargi kitu anjeunna muntang tulung ka bapa. Nah, kumaha kinten-kinten carana? Cek Yanto manehna nerangkeun maksudna mimin. Oh. Perkara eta teu nanaon ku saya rek ditulungan tapi kudu sanggup nyumponan syaratna. Kumaha geus dibejakeun ka mimin Yanto? Cek padaeng nyot-nyot rokona serbung hasilna ditiupkeun. Sangemeun pa malah mah atohun mimin teh. Mangawe taros geura. Nyari geus kitu mah gampang. Kari nyokot syaratna we. Rek kunaon minangkaboroehna min mun geus dibawa sok ka dieukeun. Bade ka bumi sareng tanah, bumi sareng tanahna pa nanging ayeuna mah teu acan dibantu da namanya terang ayeuna. Enjing we ku abdi di ka dieukeun. Sabaraha tumak tanahna jeung ukuran sabaraha imahna? Tanahna 100 tumak, bumina ukuran 8 kali 12. Jawab mimin jika nu apal pisan, padahal matengnya tengte. Ya cukup sakitu ge, ku bapa rek dibere nginjem duit. Keur meuli mobil, ngan carana ngirit kieu ye, mun sanggup ku duit, pek bayar ku duit unggal bulan. Mun teu sanggup bayar ku tanaga jeung pikiran. Mun sugana keur nyangharupan tender, catet harga penawaranana. Bawa ka dieu, ku bapa dibayar nurutkeun gedena proyek. Tak itu min, kumaha kartin te? Padaeng te eleum-eleum nyaritana. Aina mah te loba curiga dages apal kana sifat na mimin. Kartos pamangga bade dijalankeun ku abdi. Pokona mah upami Kang Sugana mayunan hal eta, bapa mah terang beres we. Tangtos sagala rupina baris enggal dilaporkeun ka dieu ku abdi. Ya wae atuh. Beres sakitu ge. Isukan bawa surat-surat tanah jeung imahnya. Sarta pagetona mobil geus bisa dicokot ka dieu. Aih, hayang mobil naon min, hayang nu gede atau nu leutik? Nu sedengan we pak, nu kelir nanyuhun ke nu bodas susu. Mimin nawar hatena ngemplong sabab tujuan anak tereh kahonta. Ku baparek dilaksanakeun, tak itu we nya. Junggera baralik atuh baparek digawe deui yeuh, aya hanca nu kagok. Mangapa atur nuhun? Sanggeus rengse babadamian. Mimin jeung Yanto amitan dius ningalkeun imah padaeng. Sedan nyemprung di jalan nuka beneran tepati rame. Mimin geus apal kana kaayaan kota Jakarta teu kawas bareto segala pugag. Samemeh balik ka imah mimin nyimpang heula. Ka imah Yanto didinya ngobrol lila pisan malah nanaon-naon jadi tujuan dijalankeun di imah Yanto. Geus teu ngarasa kagok jeung asa-asa. Malah jalma lian tayan malire ka Yanto jeung mimin teh nyangkana masalah kijeng pamajikan sabab mineng pisan babarengan. Heuleut dua poe ti harita mimin geus narima sedan sakumaha nu dipikahayang. Poe eta kene dibawa ka imahna, surat-suratna diurus ku Yanto nepi ka beresna mung hanyakal waktosna ka bujeng seueur. Para mitra rupina mah dugi ka dieu bae heula dongeng nu judulna Cipanon Indung karya Ki Leksa. Atuh Mang Jaya ngahaturkeun nuhun, mangga ngahaturkeun wilujeng kantun bae, wilujeng patepang dangu dina waktos sareng gelombang nu sami. Wangga para mitra wilujeng kantun permios.